Tuh. Bab, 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 bab. Isal. Eh sia ieu galon bawa ka mana ku aing? Aduh. Kakak dibawa ka dieu. Heuh, ieu tendon di mana? Cih. Anjing aing berat memanggul. Sia lah oding ngajak si Faisal. Ka leuweung kehed teh. Cih. Ya. Dibawa lain tendon di ditu. Ah, atuh lin nyungur teh tadi di ditu. Cih, ku aing dipanggul ka dieu. Pak imahna ge di ditu sugan edan. Ah, anjing aing teh apalah naon. Ah, aing manggul kitu jauh ka dieu. Bawa deui ka ditu. Sudi teh aing bawa ku maneh. Aing beurang ek ngider loba kena anterkeuneun. Panggul ku sia teh lah. Ajeun teuing aing lah. Aing capek mau manggul itu ka dieu, bawa ku sia lah. Iya, bawa mah. Aing balik deui ngider aing lah. Ding. Aku mau ding. Cih, nya teuing na ka aing. Manukna di mana? Dulu di handap lah. Manuk naon ieu panggul ieu? Boyap. Panggul ku sia. Iya, boyap. Iya. Sia. Bawa, bawa. Ya pelan kewe ding manuk mah. Sia tuh.